Aya hiji awewe geulis, terang kana geulis. Eta awewe keur mah geulis katamah bisa ngaji. Teu daek katemong pameunteuna lamun lain ku salakina. Teu bisa katemong pa anggota badannya terkecuali oleh suami. Suami itu hiji awewe patuh sieun ka Allah. Lamun teu salah sim kuring meunang ieu riwayat dina kitab Ghurratun Nasihin. Ai salakina tukang bakul, terang kana bakul. Tukang boboko, loa, hihid tah anu aya tah dieu tadi geber-geber. Ai pamajikanana sobar tawakal ka Allah. Pala hadirin. Ai tukang bakul dagangna ka pasar, lamun geus meunang sakilo beas balik. Asal meunang sakilo beas mulih. Ditaros ku bojona, saur bojona kang. Naon sababna akang lamun geus meunang sakilo beas balik? Dijawab ku salakina, ieu basana Neng. Sok sieun teu kaboro salat berjamaah zuhur. Kahiji. Nomor kaduana akang teh nyaah ka Neng, Neng beusi lapar manten. Eta hiji lalaki ku patuh kana urusan ibadah. Lain sieun ka panerian waktu zuhur, sieun ka panerian berjamaah zuhur. Ai urang sok berjamaah lamun salat sok. Syukur we. Pala sadere. Anu akhirna kumaha? Tiap dinten ngan kitu we eta si jalmi teh. Asal meunang sakilo beas mulih. Sebab sieun teu kaboro salat berjamaah zuhur. Barang dina hiji waktu para saderek ieu si jalma teh tukang bakul, tukang boboko can meunang beas. Aturan geus balik can bisa balik ku sebab can meunang beas. Pamajikanana aturan geus dahar can dahar. Salakina aturan geus balik can balik. Eta pamajikanana apa daekeun ceurik awong-awongan atawa nanyakeun ka tatanggana salaki kuring di mana ayana henteu. Kulantaran sobar tawakal ka Allah. Asup we ka kamar sadere. Aneprok di kamar bari ngadua ka Allah Gusti. Muga nyalametkeun kacaroge abdi. Gusti muga nyalametkeun kacaroge abdi. Gusti muga masihan kasobaran kacaroge abdi. Aturan tos mulih teu acan tiasa mulih. Ngadua ka Allah pak hiji istri anu sobar tawakal. Panai urang manya sok sekaopan telat seutik nyebunya. Hawana teh ambek we kacaroge. Kaunggal tatangga ge meni sokna nanyakeun. Ya, Mang, teu manggih bapana barudak. Keur naon kitu geus beurang kieu can mulih. Ai salakina dulur anu aya di pasar lantaran can meunang beas. Ceurik deui ngadua ka Allah. Gusti muga masihan kakiatan kacaroge abdi. Gusti muga masihan kasobaran. Aturan abdi tos mulih. Ayeuna teu acan tiasa mulih. Kapaksa eta si tukang boboko tea salat berjamaah zuhur di masjid nu aya di pasar. Barang beres netepan para sadere.
sobar we tukang boboko tawakal ka Allah. Teu kacaritakeun si tukang boboko, kacaritakeun pamajikanana nu geulis nu aya di imah. Aya romongan pamuda-pamuda. Ceuk romongan pamuda-pamuda barudak eta nu boga imah teh geulis. Ngan teu bisa nemongkeun pamenteuna lamun lain kasalakina. Ayeuna aya kasempetan, salakina eueuh balik. Beuteungna lapareun. Urang bawakeun kadaharan, mau tidak mau jelema lapar moal teu kaluar, temong kageulisanana. Pikiran pamuda ieu. Bener cocok cenah Pak. Kuring ge hayang nyaho kana kageulisan eta awewe. Maleser kadaharan eta barudak pamuda teh anu marahal. Eta kadaharan teh dibawa ku pamuda nu karasep ka imah nu geulis. Barang dongkap ka bumina eta barudak pamuda nyangakeun uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nemalan di jero we, sadiri. Sugan katemong henteu. Punten we cenah nu kasep pamuda-pamuda aya naon dongkap ka bumi teteh teh aya naon? Jawab pamuda-pamuda nyangakeun oleh-oleh hatur lumayan. Suami teteh teh aya mulih. Bilihkan barang dahar mangga katuangan nyangakeun teh. Kumaha eta nu geulis? Diperhitungkeun. Sanajan beuteung aing lapar aing kaluar tanpa izin teu jadi salaki dituntut aing ku Allah. Teu sanggup tanpa izin ti salah. Jeung aing cacahan jeung nu lain mahram suraseuri kumaha hukumna? Ah lapar mah lapar we ceuk nu geulis teu sanggup. Nemalan we di jero ngirim surat kaluar. Nu kasep pamuda katampi ku dua panangan ngan ceuceu sanes nampik canak deui we kadahara. Sanaos akangna teu mulih ge patuangan mecekat sama sakali. Marulih deui we barudak pamuda teu nenyo buuk salamar-salamar acak. Sumawona kana anggaotana eta nu geu mulih. Eta awewe tanpa izin ti salaki teu wani keluar. Ai urang sok kitu ibu sadayana. Derek-dek we urang mah nyeh. Heeh, ibu ngaku kabehan di Bogor ge kitu. Tanpa izin, werek-werek bae. Ieu mah henteu. Laju salakina ge bener ai itu mah teu cara urang. Pantes teuing pamajikan sok cara menta izin urangna ge sok neor. Pamajikan mah ngap-ngapan urang mah gapleh sapeupeuting. Terkadang loyor ka bioskop. Bener gitu. Ieu mah tukang bakul pamajikanana keur mah geulis katama sobar bener lalakina oge. Kulantaran hayang meunang beas kapaksa ieu si tukang boboko ngider. Mawa tanggungan anu sakitu gedena Pak, loa boboko nyiru cecempeh buat macam. Ngaracak we cipanona turun sedih. Sambil manehna sedih inget we kana maca selawat. Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asrar wa til yaqin agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammad.
Muhtar wa alihil afham wa ashabihil ahyan agadani amilahi wa ibdoli gareot teteh lamun tos nyana eta shalawat Muhtar tingalikeun bandungkeun bandungan Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqin agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Muhtar wa alihil afham wa ashabihil ahyan adadani amilahi wa ibdolin kulantaran kesang ruut leet panas si tukang bakul tengarureuh hanapeun tangkal korma ngiar be maca solawat sedih hayang geura balik ka mana yeung ngider pa ai barang nyileuk ka belah wetang aya gedong 7 tingkat ai nu boga imah geulis lengoh kita nyogidigna meni gidig ringit kita nyolengkahna lengkah perak tepatna meni singkertit cek ngebohong tiamah metak di soledad kutu di jali ke tuma gelis gedong namanya 7 tingkat kadenge suara tukang boboko manggil babuna bibi suara saha iku raos-raos teuing duka teuing cenah nen bibi mah teu gaduh reureungeun geura bibi kupingkeun ieu nyar we si tukang boboko teh pa ya Allah bibi itu geuning tuh jalmina mana nen tuh keur ngiuhan oh leres tukang boboko bibi panggil cing neng rek balanja gitu panggil ku si babu mang kodiyo mang kodiyo alhamdulillah cek tukang boboko aya 2 liter maya. Sagala rupa ge air rajin mah aya we gareo tanggungan di bawah pak assalamualaikum waalaikumsalam calik mama sanes ibu anu rek balanja mah neng cenah aya nu geulis di kamar ayan kurang laporan heula nya mah bangga cenah ibu neng ulah tukang bakul tos aya di payun mangga bade balanja mah alesan teu nu geulis pokna teh bibi bejakeun ka tukang bakul neng teu damang ai meser mah bade wayahna we ka tukang bakul teraskeun we kalepet tanggungan canak kitu bi kalayor si babu teh mama kula punten we neng teu pati damang ai balanya mah bade piwarang teras we kalepet tanggungan di canak mah masya Allah cek tukang bakul menyadagang kajero imah bibi alah wayahna we mamang kudu nulung kanu butuh narang kanu susah wayahna we aduh cilaka ieu ai teu daek hayang geura balik ya hayang geura meunang beas ah pabole buat geus lah punten korosa beudi bawa ka jero tanggungan datang ka jero gedong tukang bakul ngahuleng we ieu kunaon aing jadi masar di jero imah ieu asa ngimpi mama tunggu di sini ya iya bu laporan deui si babu kanu geulis neng mangga tos aya di lebet ayeuna mah alesan deui bae mama neng damang teu damangna teh wales
nyangkin repot tetiasa mapah-mapah acan. Wayah nawae ka tukang bakul bibi teraskeun ka kamar. Masya Allah. Balik deui si babu mah. Mamang, Neng teu tiasa mapah. Nya bisa jalan cek Malayu. Piwarang teras wae ka kamar mamang. Masya Allah. Kamar mana bi? Kada gelo punya dagang ka kamar. Mangkana tanggungan kaluar-luar segala. Waduh. Wayahna wae mama. Aduh, ai teu daek, aing moal meunang beas. Ah, paboleh buat geus. Punten, porosak be ka kamar. Eta datang ka kamar bingung tukang bakul asa ngimpi asa ngalinur kunon jadi aing nyider ka hareupeun tempat tidur. Mangga wae tanggungan ngabegege hareupeun ranjang geura pikiran. Eta nu geulis barang nenyo tukang babobok geus ka kamar luncat nubruk panto cetrek ngoncikeun panto. Si horeng nu geulis bogoheun tukang bakul teu eueuh. Numetak urang oge wayahna numetak dina pangajian awewe jeung lalaki nu lain mahram sok dipisah. Besi teu ngeuh model kitu. Alah Pak Ustad, pan abdi mah budak tarawan keneh ngahiji ge jeung aki-aki nu geus kolot sapirakuna. Heueuh, ai maneh mah nu parawan moal gogoh ka aki-aki beuting mah aki-aki meletet bae ka maneh kitu. Saha nu nyaho? Bener ya banya? Ieu ge tukang bakul teu ngeuh si horeng nu geulis bogoh. Bogoh. Aipokna teh nu geulis mamang banjar karang panglayungan anyar pinangi. Di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan mamang? Tungkul wae tukang bakul. Nemalan ti beulah kulon. Oh, ti paling kulon tos lami mamang icalan. Ti ngongora. Ambek meureun. Sugan ngareret ka nu geulis najis tungkul wae. Mama, hampura we nengnya. Ai ieu boboko sabaraha artos mama? Alah 100 neng, 200 we nya mama. Alhamdulillah. Cek tukang bakul ngegemol aing balik ieu. Titah 100 make rek mayar 2. Ieu loa sabar duit mama? 200 neng, alah 400 we nya. Alhamdulillah. Kipas ya, kipas hihit dah. Sabaraha mama? Alah, palingnya 25, nen. 50-nya mang. Alhamdulillah. Sadayana dileuwihan bae. Cek nu geulis ayeuna mah kieu mamang, neng balanya moal tanggung, satanggungan bae kabeh. Sabaraha ye. Mun cara duit ayeuna mah paling 5.000-an, neng. Alah, 10.000 we nya mang. Alhamdulillah. Mangga nyangakeun sing awet dianggona geulis mamang nampi artosna. Cek nu geulis moal wae ka dibayar, neng rek nanya heula mamang lamun geus dibayar nek terus ka mana mang? Ye, cek tukang bakur nek bali. Hay kitu. Cek nu geulis mang sae bobo heula we sakedap mang. Tukang bakul teu eueuh tetep we ngajawab mamang mah tara hees ti beurang neng mamang mah sok keliling we cenah ngider tara tunuh mamang mah tara alah si mamang mah kos budak leutik teu daek sare ge sare-sarekeun we cenah mamang ye ceuk tukang bakul ai molotot bae kumaha heesna teu tunuh mamang mah henteu. Alah si mamang mah meni teu ngarti ceuk nu geulis. Terus terang we mamang neng rek blak-blakan mah. Blak-blakan naon ceuk tukang bakul? Kieu mamang neng teh saleresna. Hoyong bobo sasarengan jeung mamang di dieu. Hayang bobo sasarengan mah kumaha yeuh hiji lalaki nu iman mah.
barang adenge kecap nu kitu eta awewe hayang sare babarengan kumaha si tukang bakul lalaki nu iman ka Allah ngucur cipanon ceurik. Basana geulis mamang mah asa rapet bumi jeung langit. Nah anjeun teu syukur kana kanimatan ti Allah dibere kageulisan sakitu geulisna. Gedong sakieu mentereng kalah kanek wani ngarempak larangan Allah Gusti, geulis mamang mah teu sanggup. Sampai paeh mamang putus. Alah mamang paeh mah kumaha engke? Daek teu keukeuh tukang bakul. Mamang teu sanggup ngarempak larangan Gusti. Suka keneh paeh mamang lillahi ta'ala. Mamang paeh mah kumaha engke? Daek teu keukeuh tukang bakul teu kersa. Hiji lalaki nu iman. Anu akhirna eta nu geulis ngagoda terus-terusan ka eta lalaki. Ana bereset sataranjang mabuleungkeukeun. Bereset sataranjang. Kumaha ieu si lalaki peureum? Peureum. Si tukang bakul. Mun urang beunta eta. Peureum. Sieun ka Allah. Mun urang beunta. Tukang bakul mah peureum sieun ka Allah dulu. Mamang daek teu lillahi ta'ala sampai mati tidak mau. Tetep pinter nu geulis. Ceuk nu geulis lamun mamang embung ka Neng, nek dicilakakeun ku Neng. Pikiran tukang bakul sot cilakakeun gelut wani aing. Nyilakakeun kumaha? Mamang lamun embung ka Neng, Neng rek jejeritan ceuk nu geulis. Tatangga Neng mah teu dararatang. Aya naon, aya naon. Ku Neng rek dibejakeun, mamang beleguk ngider atuh ka kamar. Hayo. Wah. Wah, bahaya deh. Babak belur geus aing ieu. Tatanggana moal ngarti, eueuh di dituna dagang ka kamar. Wah, brabe. Ya awewe pinter ya awewe. Neng, pan mamang mah di piwarangku Neng ka kamar sumuhun. Piwarangku Neng. Ngan lamun mamang ngalaksanakeun kana kahoyong Neng salamet, lamun embung tenyokeun ieu. Tatangga mah teu rabeng. Aya naon ku Neng rek dibejakeun eueuh ti dituna beleguk ijelema asup ka kamar ieu. Hayo. Waduh, brabe geus. Cila kacek tukang bakul geulis ceuk tukang bakul ulah waka jejeritan insyaallah mamang sanggup ngan hoyong siram heula piraku mamang kesang luut leet kudu sare jeung geulis oh jadi mamang hoyong mani heula neng heuh teu nanaon da aya kamar mani hayo geura bubuka pake celana buntung kaos buntung diasupkeun ka kamar. Cetrek di kunci bibi besi lolos kunci. Tukang bakul lain hayang mani pala saderek ngejerit maratan langit muntang ka Allah lain hayang mani neangan jalan kumbu ngarumpak larangan ti jero hayang kalu kitu lalaki nu iman ma ti urang ma lain ti luar hayang ka jero. Wah anak pamajikan ma ditinggalkeun. Bener gitu bener. Kasebelasan setan nyerobot pak. Tukang bakul maku sebab kasebelasan iman Islam na kuat ti jero hayang kalu. Urang mah lolobana ti luar hayang kaja. Wah berabe. Pala saderek ti aya jalan kapal sa dibongkar ye. Mun cara aya mah internet. Bongkar. Hanya bisa kana tingkat anu kadua. Dina tingkat nu kadua sama sakali teu aya lawang ngunci kabeh. Kapaksa manehna gagarayangan kana tingkat anu katilu. Nu katilu tingkat sama sakali teu aya lawang. Manehna naek deui kana tingkat nu kaopat. Barang datang na tingkat nu kaopat teu aya janela nu molongo teu aya panton nu molongo langsung kana tingkat nu kalima sampai ka tingkat nu katu
tetep teu aya lah. Teu aya lawan. Ngan aya lobang angin terang kana lobang angin. Erang-erang. Ieu erang-erang teh ageung, Pak. Gede. Besar ceuk Malayu. Diuji ku tukang bakul lamun aing asup kana lobang angin bisa asup. Ngan iradana kahanap masya Allah moal kurang ti 250 meter kurma eta imah luhur 7 tingkat katambah jurang kabelah itu batu teu aya naon-naon diperhitungkeun ku tukang bakul acak-acakan awak aing kumaha perhitungan kasebelasan iman Islam daripada aing hees jeung nu geulis tanpa pertikahan suka keneh ngarak-rakeun maneh lillah kita kasebelasan iman Islam kuat Pak suka keneh raga daripada hees jeung nu geulis tanpa pertikahan kitu nu iman geulis hampura Gusti muga ngahampura dosa nu ageung jeung nu alit tega dulur ngaragragkeun maneh. Gusti muga nangtayungan muga netepkeun kana iman Islam abdi lol soloyong kolema. Kokolemaran tukang baku ragad tina era utusan ti Allah malaikat langsung. Allah utus malaikat. Malaikat sanga tukang bakul. Manusia nu iman ka Allah urusan Allah, Pak. Lamun manusia nu teu iman ka Allah, itu bukan urusan Allah. Kolemar, kolemar. Model dihapit ku malaikat, iragak model aya raga galaunan pan model. Kolemar, kolemar, sakumaha kahanap datang teh kos manuk eunteu celek we kana batu. Persis manuk eun sugan ngajolong jong, sugan rieun sama sakali. Alhamdulillah Gusti, Gusti mah kawasa. Ragrag sakitu luhurna Gusti nyalametkeun. Alhamdulillah abdi salamet. Nu geulis teu iman anjeun aya kitu mah ka Allah geulis-geulis. Ceuk tukang bakul arokaya aing salamet ngan tanggungan tingaleun. Waduh, berabe. Tanggungan. Si horeng nu geulis nangis pajeng babu. Bibi ka mana? Ye si mamang. Duka teuing neng. Coba dipilari terus sama sakali teu aya. Ai ditempo teh kana janela, ya Allah bibi itu geuning tuh dihanap geus aya. Mamang teu sangka si mamang aya dihanap mah. Hiji lalaki anu bener-bener iman ka Allah. Jalan mana mamang? Nemalan tukang bakul tihanap kana erang-erang. Bingung kana erang-erang. Neng, ka kupingna cenah kana erang-erang. Bingung bibi mah. Mamang hampura neng dunya akhirat. Si horeng hi mamang mah hiji lalaki anu bener-bener iman ka Allah. Mamang, ai teu kersa mah bobo jeung neng teu naon-naon cetuk-cetuk nu geulis. Da neng mah ngajak oge lain sabenerna keur nyoba kana kakiatan iman mang terhadap Allah. Teu naon-naon teu kersa mah mamang ngan ieu tanggungan bawa yeuh. Nemalan tukang bakul neng jariah wae. Mangga we ikhlas mamang pake sadayana neng. Jariah we. Ngengkrek we manehna balik. Daripada menang duit kalah katanggungan di jariah. Di jariah ken ikhlas mamang. Sebab mamang ngaran-ngaran asup maka kamar deh teh sanggup neng sian dikerem deui. Ngengkrek we. Coba lamun model urang ge kitu.
Duit nu aya minangkana isuk pageto ah dibawa ka ketua masjid ye kebangunan Pak mangawe ye daripada kukurin dibalik dibabalik di masjid mung sokin pake cepenope di anu sokin pake gaple mung uing geus jadiahkeun bagi sirah bener kitu bener hop jariah bae daripada kuring ka kamar deui mesin dikerem deui hop kuring jariah bae kana duit daripada kukuring dibawa di maduka ka mana bae duit bakal datang bener kitu. Tapi dijariahkan mah geus puduhnya nyangsang. Leres itu nya, Pak. Tukang bakul tanggungan tinggaleun, baju tinggaleun beas teu saleter-leter acak. Ngucur we Cipanon inget ka bojone ngahariring sapanjang jalan, emut kanu geulis. Kieu ngahariringna. Dana tiwa kodilna kikal badri ajmala fadola puadipil hawakimu zolila. Kitu bahasa Arabna. Ai sunana kia sunakan ulah. Duh neng gening tenyana gelis lir bulan purnama jadi buah hati anami dedeh kabina-bina munte emut kana kodar tinantos anate sasar aduh uleh masing kasobar emut ke nasib jeng kodar kitu e tukang bakul. Yen teuing aya nu ngagoda nu leuwih geulis ge inget we ka mana si kucrit mah di imah teu kagoda kitu. Dana tiwa qadilna kikal badri ajmala fadolat puadipil hawakimu zolila duh neng ning tenyana gelis lir bulan purnama jadi buah hati anami dedeh kabina-bina munte emut kana kodal tinangtos anate sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeng kodar. Ngeunah pantainya Pak. Daripada lagu awi ngaramat mengenahan eta cukur. Urang ge lamun memeh sare ngawihan mana budak di tempat tidur ngeunaheun eta. Barang dongkap ka bumi ampir waktu maghrib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta nu geulis ti anjing candahar beuteung kosong. Sugan jemerut Bapak. Eta manu geulis keur mah geulis meunang dangdos alangah elengeh Pak bari pupun tayangan kacaroge deudeuh teuing engkang neng hampura dunya akhirat bilih aya kalepatan Gusti teu dahar sapoe eta moro salaki mentak pikabitan damang Kang alhamdulillah tos tuang neng teu acan lapar meureun lapar henteu teu lapar henteu Kang sedeng we cenah kitu kusobar tapi lamun urang kaum ibu di urang wah culak panto joget geus euyuh modar ku aing eta mah nu geulis ih kusobar ditahan we amarah teh kalah ka ngabebenyokeun Kang ai tanggungan ka mana cek tukang bakul neng ulah loba omong ai urusan tanggungan mah kumaha engke we tos salat maghrib rame lalakon tanggungan mah oh jadi rame Kang beuh pabeulit geus deh tanggungan mah engke we dibejakeun ku akang tos salat maghrib hayu ah sakedap deui ge urang salat ye cek nu geulis Kang salat oge sok sieun teu husu ai di dapur teu ngebul mah nya cek salakina kumaha atuh teu aya olah keuneun geulis kieu cenah Kang sanaos teu aya olah keuneun ge urang ngengejoat we cenah nya
Cek salakina neng keusik eta mah jeung batu. Sumuhun da ieu mah keur lalagaan ieu Kang mamasakan. Atuh moal empuk-empuk 3 taun ge. Kumaha empukna? Sawios Kang da ngengejoan. Heueuh atuh neng. Dituruban ku boboko meni asa jiga nya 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 ngupa ngebul beseeng nya bener we cek salakina regreg urang sholat yuk terus netepan maghrib berjamaah jeng salak salakina barang beres berjamaah eta sholat tatangana pareum lampu neng bibi pareum lampu nyuhunkeun seuneu geulis katingalina si neng maolah kene sumuhun bibi mangawe nyanak nyalira da teu dikonci abdi mah ka pamang nuju wirida punten we atuh neng mangga bibi geret teu dibukakeun panto barang dibukakeun panto leuleus si bibi teu bisa leumpah sangu bodas ngagolak tina asupan ieu ya dihandap meni sakumaha kasur pak ngeburial we sangu teh jeung daging meunang ngeureutan intan surullah hayan surkum dauhan Allah lamun sia nulungan kana agama aing pasti aing nulungan ceuk Allah kadaangan ti surga dibahekeun kana asupan urang modelna lamun bener nulungan kana agama Allah ieu masjid nepi ka angeus karena Allah ikhlas Allah teu bingungeun rek ngadatangkeun rigi duka ti mana bae. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Rigi nu teu disangka-sangka bakal didatangkeun ka jelema anu bener-bener nguruskeun kana agama Allah. Atuh si bibi meni gogoakan neng ya Allah ya Rabbi. Ai boga milih ka bibi meni teu noel-noel. Ieu beas bodas amat neng ti mana balanjana neng wah cek salakina bereng seksi si bibi ya. Neng nyinirin nama kita tu si bibi sabalikna bodas ieu teh neng si make ngengejoan ye aduh isin amat ieu si bibi nyiniran bibi ulah loba omong ti kolong balanjana aduh neng danya aduh ieu daging geledek teuing geulis ngeureutanana wah batu moal salah cik salah kina ye waduh be moal empuk dagingna hese ulah ulah riweuh riweuh bibi neng neng bekeuk atuh nu geulis jeung salah kina siling sedekeun we Kang hayu teh angkeut embu hayu ka ditu ah Akang mah izin alah neng mah komo Kang neng si ngengejoan izin ye aya neng mah moal izin Akang nu izin mah neng teh kawajiban Akang jika ditu teangkeun ku neng neng mah moal izin gogoreng we Akang teu naon-naon senang Akang digogoreng bejakeun Akang keur teu maju usaha beku kitu batu ge dikejo terus kitu hayu teh eta nu geulis kokoronangan manehanna bari ngucur cipanu bibi ulah diopenan rumaos neng mah jalmi teu gaduh bi kumaha atuh da teu gaduhna naon neng ya Allah ye engal daging arageung teuing emen bibi piraku aya daging bi ka dieu geulis barang dongkap leres kadaangan ti surga ku Allah dibahekeun sebab berkaluargana bener-bener patuh nu geulis lulus ujianana kajenteng beuteung kosong aya nu mere kadaharan teu wani tanpa izin ti salah tidak berani keluar tanpa izin dari suami salakina kitu deui lulumpatan ngudag-ngudag sebab sieun tinggaleun salat berjamaah do kitu batur mah di Mekah geuna pi ka ayeuna kitu jam 10 geus lalumpatan ka masjid 2 jam deui ai urang mah ibadah ka Allah unggal poe waktu resan anu dipake nek kumaha meunang pitulung atuh ti Allah ibadah ka Allah waktu resan anu dipake geus kadenge bedung kalah ka ngopi dulu
kumaha engke we salat zuhur marestan ngopi. Aya nu ka pasar heula. Hayu. Aya nu dahar heula. Geus nepi kana jam 2 lain buburu ka masjid ngarokok heula. Kumaha engke we salat zuhur marestan ngarokok. Beres ngarokok aya keneh bae. Yeuh heula. Setengah tilu kakarak Allahu Akbar. Restana waktu nu dipake ibadah ka Allah. Batur mah jam 12 waktu zuhur jam 10 geus datang. Eta ngaranna cinta. Teu beda urang ka kabogoh, kabogoh mesen di Cililitan atawa di lapang banteng jam 12. Ai bener cinta mah jam 11 urang geus nongkrong di lapang banteng. Tapi lamun janji kabogoh nu dipake ka cinta jam 12 urang datang jam 3 bener moal. Laksana moal. Neuh ibadah ka Allah hayang meunang pitulung unggal poe restan waktu nu dipake. Mana bisa rek meunang. Bener nya panya. Laju salatna ge make kaos kutang we. Allahu Akbar. Sarua jeung ngajak tinyu ka Allah eta. Ka pasar teu wani make kaos kutang ai ibadah ka Allah make kaos kutang. Laju salatna ge garabag-garabag teu puguh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Waalaikumsalam. Wurak dok deung. Ibadah garabag-garabag meunang pitulung ti Allah moal. Dagang garabag-garabag meunang duit moal. Nyemah ka tatangga garabag-garabag manggih dahar moal. Moal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye mamang nyabanya neng. Wayahna we mamang dinas. Wurak dok deung. Cai ge moal manggih sia. Lamun nyaba hayang meunang dahar kudu kumaha cing cing nyaho kana waktu. Memeh asa kejo urang geus datang. Nah, cocok. Ngobrol pika sedihin morengkel urang. Pihawatireun mau tidak mau nu boga imah ngayakeun persiapan saaya-aya. Sebab ieu jelema memeh asa sangu geus nampura bae. Kira-kirana manggih dahar moal. Nah, urang oge lamun hayang meunang pitulung ti Allah sim kuring ngabejaan. Lamun subuh jam 3:30, 3:45 urang kudu geus datang. Memeh waktu kudu geus da. Nangan pika sedihin urang hubungan ka Allah. Si beungeut ku cai mata kadanan bari ceurik menta dihampura ka Allah Gusti menta rijia nu seueu. Gusti, abdi anjing terek ngeteng kangkung. Tu serang we blak-blakan. Muga sing untungna gede pasihan nu halal anu mangpaat Gusti dagangan abdi muga sing dipake karesep ku sadayana dulur abdi umat Islam osok menta kitu osok anak abdi muga sing sarolehat téna ti peuting lengas leungis sangkan urang meunang pitulung ti Allah kitu atuh. Benernya Pak. Tah di Mekah mah kitu. Eta ge nu geulis mun cara sakola lulus ujianna. Laju salakina ge bener deui. Aya nu geulis ngajak bobo suka keneh ngaragragen mah. Tuh, lulus ujian. Pamajikanana teu dahar sapoe salaki teu mawa naon-naon daek maseaan. Henteu. Sobar we tawakal ka Allah. Kadaangan ti surga wallah dibahekeun kana ase tah dulur-dulur sadaya anu kuat teguh kaimanan ka Allah nu maha kawasa teh kitu Allah anu baris nangtayu tah urang oge bapa sim kuring ngaduakeun ka masyarakat anu aya di lingkungan RT 13 RW 04 kalurahan Galur mudah-mudahan cita-citana laksana. Ieu Masjid Nurul Islam mudah-mudahan banjiran ku sedekah jariah ku para saderek alit maupun ageung sangkan mudah-mudahan laksana masjid urang tiasa katingal pah saena insyaallah ieu alam pembangunan mudah-mudahan tah dulur sadaya hayang angeus ieu Masjid Nurul Islam hayang bener hayang. Hayang getol kana salat na hayang. Lamun kusim kuring dibere jampe nadaraek. Wayahna panjang setik menyepenya.
Daek nurutan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maksakeun. Geus sakit we jampe. Aksakeun. Sampai di mananya, Pak? Tah mudah-mudahan geus ti simkuring sakieu bae. Mudah-mudahan jadi pamatri. Oge di mana para saderek perlu ngupingkeun setel bae radio ka Agustina. Para saderek insyaallah ku bapa hamangku dilaga sim kuring meureun pasti disetel di dari pamancar Agustina. Tah eta jampe ulah poho-poho sakitu we ti sim kuring lamun hayang angeus masih dulu isa mah sakeun. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.